Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babul hali ari ieu eta bab martelakeun hal. Ayeuna urang mulai ngabahas kana isim dinasabkeun satuluyna nyaeta hal disebutna teh. I'rabna teh sebagai hal gitu. Apa itu hal? Jeung kumaha wae aturan-aturan dina hal. Tah ayeuna urang bahas. Al-halu ari hal eta huwa ari ieu hal eta al-ismul mansubu isim anu dinasobkeun. Ingat-ingat aturan pertama atau tina definisina urang tos paham bahwa ieu hal harus dibaca nasab. Al-mufassiru anu ngajelaskeun anu martelakeun lima kana perkara. In bahama anu samar ieu perkara minal hayati nyaeta pirang-pirang tingkah. Karena orang mulai ngabahas i'rab satuluyna anu halus nasab i'rabna teh nyata hal. Babul hal. Cek tadi hal teh definisina al ismu al mansubu, isim anu i'rabna harus nasab. Terlepas engke i'rab nasabna bisa ditandain ku patah ke, ku alif ke, ku kasroh ke, nu penting harus nasab. Al-mufassiru anu ngajelaskeun lima in bahama, lima kana perkara in bahama anu samar. Anu samar teh nyata minal hayati, nyata pirang-pirang tingkah. Contohna misalkan urang ngadatankeun lafaz kieu. Simpel we lah contohna. Jaa Zaidun. Jaa tos datang saha Zaidun si Zaid. Teh geus jelas lah urang teh ngabejakeun bahwa si Zaid udah tiba, udah datang. Meureun paling aya nu samar tingkahna ieu Zaid si datangna si Zaid teh sih bari apakah lempang atau datangna mawa kendaraan. Nah tingkah datangna teh naha lempang misalna atau naik kendaraan, nah diperjelas ku hal. Rokiban bari numpak misalna bari berkendara rokiban. Tapi rokiban i'rabna jadi hal isim dinasobkeun nasobi ciri nasobna fatah. Ngajelaskeun kana perkara nu samar nyaeta tingkah datangna Zaid kan tadina samar. Mungkin bari lempang, mungkin lumpat, mungkin berkendara. Nah, diperjelas rokiban bari berkendara, bari naik, bari tutunggangan. Tapi rokiban i'rabna jadi hal. Misalna ta'allama Zaidun, ta'allama ngaji sa Zaidun si Zaid. Tah urang hayang ngajelaskeun tingkahkeun ngajina si Zaid, apakah tingkahna misalna khusyuk atau misalkan tingkahna bari mahlaweung misalkan ataukah bari heureuy misalna. Ta'allama Zaidun misalna khosyian bari khusyuk. Khosyian tingkahna anu khusyuk, tah i'rabna jadi hal. Jadi karena tingkah hal. Lamun naat mah sifat, lamun hal mah tingkah. Jadi contoh menyontohannya musonib jaa Zaidun raqiban misalnya, raqibtul farsa musarrojan misalnya. Raqibtu al farosa musarrojan misalnya. Raqibtu abdi numpak al farosa kana kuda, jadi maf'ul al farosa. Musarrojan bari pake kedali, pasti pake kedali farosna lain urang nanya. Musarrojan bari di kadalian, tah hal tina al farosa. Ya raqiban hal tina Zaidun, ya khosyian hal tina Zaidun oge. Eta contoh-contoh hal. Jadi intina hal teh isim nasabkeun anu ngajelaskeun kana tingkah sohibul hal. Jadi ieu disebutna hal, ieu disebutna sohibul hal, anu ngabogaan tingkahna si Zaid. Pan ieu raqiban jadi hal tina lafaz Zaidun. Maka Zaidun disebutna istilah teh sohibul hal. Ieu musarrojan jadi hal tina faros. Ulah salah urang ulah ngahartikeun musarrojan teh hal tina tu. Abdi numpak kana kuda bari di kadalian, manya abdi nu di kadalian, nu di talian anu make pelana nya. Make pelana namanya kudana. Musarrojan, tapi musarrojan teh hal tina faros tina kuda. Tingkah kudana nyata pakai kedali. Itu. Taya khosyian hal tina Zaidun, maka Zaidun disebut sohibul hal.
Jadi faros disebut sohibul hal, nu boga halna, nu boga tingkahna. Nah kieu aturanana. Wala yakunu alhalu illa nakiratan, wala yakunu jeung teu aya naon alhalu hal illa nakiratan angin kudu isim nakiroh. Jadi hal harus isim nakiroh, maka di dia hal teh ku tanwin ditungtunganana teu pake alif lam gitu. Jadi hal mah harus isim nakiroh kahiji eta tah urang hapus heula. Jadi aturan hal pertama nakiroh, harus nakiroh. Misalnya contoh nu tadi raqibtu al-farosa musarrojan. Lah ieu kan musarrojan masukna isim nakiroh, teu pake alif lam, teu idopat kana domir, bukan isim alam jeung sajabana. Nu kadua aturan hal teh wala yakunu illa ba'da tamamil kalam. Hal teu bisa datang kecuali kalimat teh harus tos sampurna, tos beres. Fi'il tos aya fa'ilna. Lamun teh fi'ilna butuh maf'ul, kudu geus aya maf'ulna. Mubtada tos aya khobarna. Eta kan perkara-perkara anu pokok. Itu umdah. Jadi dina kalam Arab aya istilah umdah. Umdah mah pokok. Anu teu meunang teu kudu aya fadlah. Fadlah mah paleleuwih, ieu mah teu aya ge teu naon. Umdah saeutik lamun dina kalimah fi'il nya harus aya fa'il. Teu meunang teu aya fa'il. Lamun fi'ilna butuh maf'ul harus aya maf'ul. Lamun teu butuh maf'ul ya cukup fa'il hungkul. Lamun fi'ilna transitif atau muta'addi harus aya maf'ul. Lamun fi'ilna intransitif teu butuh objek, teu butuh maf'ul ya enggak usah ada maf'ul. Jadi umdah teu meunang teu kudu aya. Aya fadlah, fadlah paleleuwih jadi cuma keterangan hungkul. Lamun dalam bahasa Indonesia kan aya subjek, predikat, objek teh eta umdah. Anu kudu aya. Aya keterangan tempat, keterangan waktu, penguat kata, eta mah fadlah. Paleleuwih siga nu tadi dorob zaman, dorob makan, eta mah fadlah paleleuwih. Cuma mah lebih hungkul supaya lebih jelas hungkul, tapi sudah jelas cukup. Tah fadlah mah misalna hal ieu fadlah. Contoh deui dorob fadlah. Itu masukna teh fadlah itu. Hal dorob kayak ditamyiz itu masukna fadlah. Tah ieu aturan kadua hal teh harus atau kudu sabada sampurna kalam, berarti kudu tos beres heula umdahna. Ba'da tamamil kalam. Aturan hal nomor 2 nyata kudu sabada sampurna kalam. Berarti fi'il kudu tos aya fa'ilna, lamun fi'ilna butuh maf'ul kudu tos aya maf'ulna. Mubtada kudu tos aya khabarna. Misalna ya raqibtu fi'il fa'il. Raqibtu abdi numpak, raqiba numpak satu abdi al-farosa kana kuda. Fi'il fa'il maf'ul tos aya baru datangkeun hal. Tapi misalna jaa Zaidun, jaa tos datang sa Zaidun si Zaid, ya fi'il nu teu butuh kana objek. Ya cukup fi'il fa'il tos beres kalam. Datangan hal raqiban. Bari numpak. Itu bisa jaa raqiban Zaidun. Ya raqiban datang sebelum lafaz jaa teh sempurna, karek fi'il hungkul can aya fa'ilna, tah itu bisa. Jadi hal mah kudu tos sampurna kalam, fi'il tos aya fa'ilna atau bahkan tos aya maf'ulna lamun dibutuhkeun. Gitu. Eta aturan nomor 2 kudu tos sampurna kalam. Aturan nomor 3 tina hal wala yakunu shahibuha illa ma'rifatan. Wala yakunu jeung teu aya naon shahibuha jalma anu atawa shahibul hal anu ngamilikeun hal nu tadi shahibul hal illa ma'rifatan angin kudu ma'rifat. Jadi aturan nomor 3 shahibul hal anu ngabogaan tingkahna ya harus ma'rifat. Jadi lafadz halna harus nakirah, pemilik halna harus ma'rifat. Siga ieu contoh raqibtu abdi numpak al parosa kana kuda, musarrojan bari pake kedali. Pakai pelana misalnya. Ya musarrojan tekan hal tina al faros. Kalau pakai kedala, kalau pakai pelana kan kuda.
Tapi al-faros kan ma'rifat. Ma'rifatnya kita pakai alif elam. Tak itu sahibul hal harus ma'rifat. Ja'a tos datang sa Zaidun si Zaid rokiban bari numpak. Eta rokiban teh hal tina Zaidun. Berarti nu ngabogaan tingkah teh Zaidun. Ieu sahibul hal. Lah, sahibul hal aturanna di dieu kudu ma'rifat. Iya, Zaidun ma'rifat. Sebab isim alam. Ngaran jalmi. Jadi si halna mah harus nakiroh, sahibul halna harus ma'rifat. Eta aturan hal cuma sakitu. Kudu nakiroh lafad halna. Terus kudu setelah sampurna kalam umdahna tos beres. Terus sahibul hal pemilik halna anu dihalan ku urang kudu ma'rifat. Beres pembahasan tentang hal. Wallahu a'lam.